Cekak. Hade euy, hade. Selamat wayah kieu baraya. Jadi sudah hadir di tengah-tengah kita dina podcast wayah ayeuna, podcast Cekakak kedatangan bintang tamu, nyatanya Ebeh. Ebeh teh tokoh anu monumental sekali. Dia istrinya Kang Bubun, Mang Bubun ke orang tua. Wilujeng sonten ya, Ebeh. Wilujeng sonten ah. Yo, kenapa itu nih, Ebeh? Suaranya kayak gitu. Maklum atuh ah. Ya Ebeh teh sudah lama menderita sakit sakit pernapasan, sesak, ada tekanan batin cinta ah. Oh, aduh. Jadi bagaimana itu? Mang Bubun masih berhubungan dengan Nyi Ebeh? Justru tah eta maksudna mah, Ebeh teh kontak mau datang diundang sama Aa juga. Ebeh teh menuntut pertanggungjawaban ke Bubun. Dari awal mah eta Kang Bubun sama Ebeh teh merayu dengan penuh pesona. Cuman hari ini, aduh, Ebeh tersakiti ya, nyeri hati Ebeh, nyeri hati, ya Allah ya Rabbi. Oh. Emang sudah lama Kang Bubun tuh meninggalkan Nyi Ebeh? Ya, sejak itu lah Ebeh teh sampai mendapatkan hal yang tidak mengenakan. Hari ini Ebeh dipertanyakan selalu oleh orang tua Ebeh. Katanya begini, "Ya Ebeh, katanya kamu teh mau nikah sama si Bubun, tapi kenapa kamu teh tidak juga melangsungkan pernikahan, pada Abah sudah membuatkan janur untuk melengkung pada saat waktunya nanti." Ebeh teh sakit, Aa. Ya Allah ya Rabbi. Jadi Bubun teh teu datang-datang deui ka Bubun teh ka Ebeh. Ku tega-tega teuing nya. Padahal kan Ebeh itu sudah diperkenalkan sama netizen sama Kang Bubun teh. Di beberapa tayangan malahan Ebeh teh sengaja divideokeun ku Mang Bubun teh. Nah, Mang Bubun nah bangkrut gitu teh, dagang kredit. Itu kata jadi ngelamar Ebeh. Sepertinya begitulah kayaknya. Ebeh sih kayak begini, suara Ebeh juga jadi berubah seperti ini. Ternyata tekanan batin cinta itu sangat menyakitkan. Ah. Ebeh tiap malam menunggu si Kang Bubun. Iya, terus bisa beuheung sosongeteun. Tapi ternyata Kang Bubun itu tidak pernah menongol lagi ke Ebeh. Apa salah dan dosaku, ah? Sehingga Kang Bubun harus seperti itu sama Ebeh. Padahal Ebeh itu cinta mati sejujurnya sama Kang Bubun itu. Tapi ternyata Kang Bubun itu pendusta, ah. Pendusta. Dia telah menyakiti hati Ebeh. Ari Ebeh jadi curhat. Iya tuh, apa aku mengundangku supaya Ebeh curhat mungkin di podcast ini tuh. Bukan, maksudnya mah supaya Ebeh bisa cerita tentang kisah romantis yang akan Ebeh jalani selanjutnya. Bahwa dia jadi curhat dan malahan berlinang air mata. Ya, pokoknya mah Ebeh balik balik we nama anggeus pusing.